tuh tukang sur. Ngemplat. Wah, cakana eca betul kahanapkeun. Anak kabin. Rupanya ngojong di dia. Sebelah luar mah. Sebelah luar atau di mana Pak dia? Gerakan deh. Tuh, nonang tung wae aya tuh. Kelamun tangan tangkalan nahawan ya. Tuh. Suku macau. Ya segala rupa. Ah, eta nu geten mah tah. Nyuguhan. Tah, ya. Itu mah loba rupanya. Ciklan dengan kawan kita jangan sekalian ya. Tuh, ngadon korewal aya. Ngabangun terowongan. Usaha eta. Usaha aja. Paku.
paku. Gaya di itu masuk. Milikat putih. Salak. Ah. Kerlalajo ieu cenah sini nih teh. Itu percaya ya. Numpang capek-capek na acara ieu adalah tukang son. Mangul eta menerkeun mixer ngajeri PLT musali kopi kapaligan. Banyur euy, banyur. Tapi nah ending akhir tuh untung dana gerhana tukang son yang capek kuring teu capek. Saha bayaran gede ustad ka di tukang son. Amak tukang son, teu teman amak di pareuma. Bener ya omongan anak gede kene manehna di Bandung urang barang di amak. Lamun amak berarti panas. Lamun panas urang yen bau hisap tukang son ka dieu ceramah abdi bener ke mixer. Insya Allah duana bakal hancur. Terus itu ngebelendung di aku abdi ke ceramah butuh 3.000 balik terus kami komplain atau hampura panitia bakal dicekek usaha nama kecemulung nu kitu tuh. Mata kiro tong siri kumilih kiro bangga takdirna samilikna yuk kurang iso berjalan dua miroj ayo miroj naik tahan naik tuh tahan naik papa naik hari ibu kalau tenangnya kotor kene jadi yang dari tong bener tong ada efek jarorok gitu gede bujang tong ngomong gitu bujang tahan naik datang jadi kayak bener nggak menolak pak gula miroj gitu bener boleh tafsir awas gitu bapak gula miroj bapak itu kalau lembangan gitu aduh nomor aja Nabi Muhammad ibu ampun yang mutami aduh tidak mirajnya naik Nabi naik ke mana tapi bertumun tangannya tujuh kurang itu miraj tahu kurang naik derajat kumaha dia membodoh jadi pintar ya rafa'illahu ladina amanu minkum wa ladina utul madarajat naik derajat ilmu dengan naik derajat kumaha jelema bodoh jadi pintar dengan naik derajat kumaha jelema kedua jadi naik derajat Heula eta mulungna geus eta geus ragrag karena mulung seperti naik kasih ilmu gede amat jadi ente nusok baut ka pemajikan jadi nusok baut ka salaki jadi ente bapak kadang-kadang tetangga wae ka bojen jadi tarah kadang intro kan di ayah ibu-ibu nu gitu jak wae ka salaki kan mesti sabar kayak eureun biasa bos jak ana bobo salaki kana tua cepet kang apa kudu antar kayak siapa bakal di mana di turun banget Gir dua euy. Gelombang gitu mah tinggal bikin 7.000. Oh, sejak oh. Tiga hari. Pek ibu udah berrata, pek ibu udah ketemu ngomong bagus, pek. Tah kitu garawe sok tuh. Sok tuh. Dikerahkeun
Oh. Tadi masih sepa sorangan. Hah? Batu. Enggak. Terus ngecor. Terus ngecor tihang. Turun. Oh. Ayo gerakan deh membangun Masjid Al-Muttahid. Serap. Oh. Diluhur. Hah? Tuh macam tuh, kritik tuh. Apaan pun, pondok kritik. Tuh jangan karung itu, karungnya batu yang halus. Tah, tanah itu. Tak bisa dikadikon, Bu. Sok saya tangka dia mau kumang kewe. Tah eta ge aya nu pondokna bae mah itu tuh. So, kemana? Tuh itu nu pondokna sih ge. Mah moal euy. Nya motong. Lain tah nu leutik. Lempeng. Moal gitu. Pondok teuing. Nah, sakit itu masuk. Nah, itu mau. Nah, itu mau buat itu buana sok. Jeung cik ene, tah kanyat sok. Pang taplok-taplok tah. Kan gimana mah gampang. Nah, ya. Siap. Ade. Alah, tah hiji kalau. Tos neang kai bagi sting di pabrik nuju nurunkeun. Oh, aya anu nurunkeun malah. Kanggo bagi sting dia tah. Dalam coran diluhur. Sabalik deui di ditu di pabrik teangeun. Alhamdulillah. Kai aya nu masihan teu kedah meser kanton luar sareng gaji. Insyaallah berkah. Malam-malam kerja. Pasang besi balak
Malam-malam. Ring lo pakai nih. Kayak bedeng ada nggak lah? Ya sok. Masang hula lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kuncinya di kemana pun. Guys, penampakan jin. Pemasangan balak. Serab. Oh, itu tuh Suraja. Tuh, iya dah. Lain jelema unggul nu beuki kana caut teh tuh. Nya, ieu ge beukieun. Oh, beluak. Ya, Suraja ya. Kerja malam nungguan sahur ngamparkeun besi. Serap itu tepuguh jauh mana para roek orang tua. Hah? Sambung mana? Pan aya nu disambung. Dua nu ponok yang nu rada panjang setik. Ngombang sok di dinya dan di mana. Ah, iya.